Salah seorang siswa kapahung Caah Dengdeng di Kabupaten Cianjur nalika keur kokojayan. Korban kapaksa nyalindung dina batu gede. Prak-prakan nyalametkeun dirina lumangsung dramatis. Petugas kudu ngaliwatan gulidagna walungan anu umpal-umpalan pikeun nyalametkeun korban. Tah kieu kaayaan video amatir anu nembongkeun kaayaan salah seorang siswa SMP anu kapahung di tengah gulidagna Caah Dengdeng di Walungan Cikundul Kampung Blender, Desa Padajaya, Kecamatan Cikalong Kulon, Kabupaten Cianjur. Korban samemehna kungsi ka bawa pali dina ngamalirna walungan, tapi untungna bisa nyelametkeun diri nyalindung kana batu gede di tengah walungan. Jeung petugas kajadian karandapan mimitina nalika korban jeung baturna genepan keur garuyang di Walungan Cikundul samulangna ti sakola. Tapi nalika keur tong goy ka rokojayan dumadak Caah Dengdeng narajang. Batur korban anu genepan mah bisa nyelametkeun diri sapada harita, tapi korban tinggaleun tur kungsi ka bawa palit dina gulidagna cai walungan. Korban bisa nyelametkeun diri satutas bisa hanjat kana batu di tengah walungan bari gegeroan minta tulung. Mereka berenang di sungai beserta dengan 7 teman-temannya. Kebetulan pada saat berenang tersebut tiba-tiba datang air bah. Kalau bahasa Sundanya itu caah. Nah, kaget mereka. Selanjutnya yang 6 itu sudah langsung ke pinggir. Yang satu itu atas nama Mujib terjebak di batu di tengah sungai. Petugas di tim SAR gabungan pamustunganana bisa nyelametkeun korban. Perak-perakan evakuasi mata ketir alias dramatis. Hari pangnek itu petugas make tali nyahareupan Caah Dengdeng pikeun nyelametkeunana. Korban pamustunganana bisa ditulungan ku petugas dina kaayaan gegemeun. Lantaran salila sajam dirina nyalindung dina batu bari nyahareupan gulidagna Caah Dengdeng di Walungan Cikundul. Tim anu nyelametkeun eta budak teh ngawengku damkar jeung BPBD anu make pakakas mangrupa tali tambang. Heri Setiawan, Bandung TV.